wewengkon Jawa Barat, khususnya umumna nu aya di wilayah Indonesia. Simkuring dina video ieu bade nepangkeun pembelajaran kacapi kawih dina leres pelog. Anu kaleresan kacapi anu dianggo kacapi bambu. Mudah-mudahan sasieun sagonyereun aya nu tiasa dimanfaatkeun ku rengrengan sadayana oge wargi-wargi nu aya di wilayah Indonesia. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.